Bah, gimana jaket? Naon make raribut nanyakeun reket. Kunaon make nanyakeun reket? Lain nanyakeun reket, di mana jaket? Teu kuat ieu ya awak meureun katirisan. Oh, rek latihan, rek badminton gitu bade ajar maneh teh. Ngadak-ngadak ning make jeung tara-tara make jeung nanyakeun reket. Aya naon? Lain nanyakeun reket, nanyakeun jaket ieu awak teu ngarareunang meureun katirisan. Ieu mun eueuh mah atuh jaket, naon we atuh permen? Oh, rek aya turnamen. Aya Teu ade kuat we. ieu Gusti. Nya gaul gitu nya sok lah aya turnamen mah ngan ieu turnamen badminton meureun nanya. Turnamen tingkat naon maneh? Eta Lain nanyakeun reket turnamen. Di mana jaket? Urang teh nanyakeun jaket. Teu kuat awak mun asa jajaretean. oh, tingkat KRT-an. Heeh. Tah kitu nya tingkat KRT-an mah bisa lah keluargana masing lain ti kamari teh tara oge. Badminton meureun anu ka badminton bukan naon. Oh, wah reket mah euy. Urang nyieun we ku eta ku kai nu di kitu tah. Gusti. Oh, mun aya mah pagembung kasurnya. Dengan alus keneh ku kai baheula lagi ku kai peletrok atau ku piring seng we. Abah lain nanyakeun reket. Nih nanyakeun reket gawat di mana jaket? Jaket ieu urang teu kuat ieu awak. Teu kuat gawat. Atau eueuh jaket mah naon permen ame haneut kana beuteung ieu mah ni asa jejeretean ke awak teh. Eta ge aya rek milu turnamen mah KRT-an. Kan we arek didukung ku abah ge orang nyieun we lah ku eta we ku babir atau mun baheula mah ku piring nih pelentrong ngaranna. Cogot bedogna aya bedog di dinya. Orang nyieun we tina babir anu make gagang gitu, piring mah kitu teu make gagang. Agung la ilaha illallah. Abah, guatkeun di mana jaket? Jaket. Teu kuat aing mah tariris. La ilaha illallah, lain nanyakeun reket urang teh tadi teh jaket. Oh, da ke orang reket. Oh, reket bisa maneh engke eta latihan pemanasan heula atuh. Eta ningan geus ngadeg-deg gitu meme main oge boga grogi boa. Aing mah meunang mah mental kurang. Can acan latihan, can acan main ning da turnamen masih ditonton. Eta can ditonton geus ngadeg-deg gitu jiga anu grogi mah meunang maneh mah. Tapi kan da urang nyieun eta nyieun tina babir ke lah babirna heula nya. Sing kuat heula we mentalna ulah ngadeg-deg gitu. Bah, lain kudu neangan reket guatkeun jaket. Di mana jaket? Urang teu kuat ieu meureun angkat kabulusan kieu awak teh katirisan. Oh, malah rek latihan akak karek ya arek latihan geus grogi kitu maneh mah ngadeg-deg. Komo mun tapi kan insyaallah lah urang pangyieunkeun heula tina babir tina naonnya kai kamari teh aya da. Mun eta mah tina kai ame kuat mental eta anjing geus ngadeg-deg kitu encan main oge. Lain kudu nyokot kai ngan reket guatkeun. Tangan jaket. Cicing urang nyieun heula. Reket. Urang nyieun heula cicing, urang nyieun heula reket mah. Biasana ge tina kai, mun baheula mah tina piring seng. Mun baheula mah tina piring seng ngan eta teh trok ngan eueuh gagang mah teu ngareunah da bisi engke pan kudu make gagang. Aya mun tina babir mah sok make gagang dikitukeun tah. Heeh ke lah. Ya daguan we di dinya. Burukeun tangan jaket. Iya urang nyieun. Ai maneh da meuli heula mah reket atuh da. Sejauh jeung leung mun rek dipake satuluyna. Oke kudu meuli reket mun teh. Geus we nyieun tina eta. Balaling jeung saliwang aing mah. Sakitu Tangan jaket mental. reket.